kisah para nabi-nabi nu dibentangkeun ku Allah dalam surat Hud. Dimulai ngajelaskeun tentang Kangjeng Nabi Allah Nuh alaihissalam. 950 tahun dakwah. Sakitu dengan rentang waktu nu panjang. 1000 tahun kecuali 500, kecuali 50, 950 tahun. Nu milu ngan hukur 80 orang. 40 lalaki, 40 awewe. Ya Allah, ribuan jelema tetep tidak percaya. Kumaha ujung-ujungna dibanjir bandangkeun ku Allah Subhanahu wa taala, musnah kabeh, teu nyesa saurang-urang acan nu salamet hanya anu aya di bahtera sang baginda Nabi Nuh alaihi salam. Masya Allah, muncul kemudian generasi selanjutnya kaum Ad anu turun dakwah Kangjeng Nabi Allah Hud alaihissalam. Kurang kumah dibere gagah ku Allah kaum Ad teh jurangkungna pohara datang ke 48 meter jangkungna. Wagah atuh sangat gunung dipakai main congklak. Pan pohara luar biasa, dahar babakul-bakul. Boboga anak kiai, ih sok nanyakan aja. Barangna gede, barang laki tau we. Atuh geus ulah ngomongkeun barangna Haji Pendi hujanan tek be laju blus be asup eta teh pajar buha. Parenganan bobogaannya na teh beta anu kamari geus dijelaskeun eta teh junub apaan teh Haji Pendi eta mah teh blus asup ngiuhan maksudna Haji Pendi jeung payung-payung asup horenganan bobogaan raksasa eta teh tah tinggal tergantung mun Haji Pendi asupna nyang hareup berarti bobogaan Haji Pendi nu teu heula asup awak ka bawah. Lamun Haji Pendi asupna nu kangan berarti nu teu heula asup awakna bobogaana ka bawah berarti tah geus lamun nyang hareup asupna junub lamun nonggong asupna teu junub. Kurang kumaha dakwah Kangjeng Nabi Allah Hud alaihissalam. Tapi kan ternyata teh iman ka Kangjeng Nabi Allah Hud. Kumaha ujung-ujungna dihancurkeun ku Allah kaum Ad, hanya tinggal cerita. Rengse kaum Ad, muncul generasi kemudian kaum Samud anu di bawah pemimpin Kangjeng Nabi Allah Shalih alaihi salam sarua dihancurkeun. Deretan panjang anu ku Allah dikisahkeun kabeh ieu pohara luar biasa sampai kaum bangsa homoseksual LGBT, kaum liwatin, kaum bangsa Kangjeng Nabi Allah Lut alaihi salam diporak-porandakeun ku Allah eueuh nu nyesa saurang-urang aja. Ya Allah, terus rentetan panjang sampai Kangjeng Nabi Allah Shu'aib sampai Kangjeng Nabi Allah Musa alaihi tuh cak Allah junjunan bejakeun zalika min ambail qura, zalika min ambail qura. Iyalah kisah-kisah anu dibentangkeun dalam Al-Qur'anul Karim adalah sebagian berita negeri-negeri, kampung-kampung, daerah-daerah anu ku kami dijelaskeun ka anjeun wahai junjunan. Kisah Nabi Allah Nuh, kisah Nabi Allah Hud, kisah Nabi Allah Shalih, kisah Kangjeng Nabi Allah Lut alaihissalam, termasuk kisah Nabi Allah Ibrahim, kisah Kangjeng Nabi Allah Shu'aib alaihissalam, sampai kisah Nabi Allah Musa. Ia adalah sebagian kisah nu ditampilkan dalam Al-Qur'anul Karim.
tuh zalika min ambail qura naqussuhu alaihi. Aya anu dijelaskeun teh ieu teh hancur pendudukna teh tapi negeri nama masih diayakeun keneh ku Allah. Negeri nama masih bisa disaksikan keneh. Minha qaim di antara negeri nu perkampungana masyarakatna dihancurkeun ku Allah tapi negerina teh masih eksis keneh masih aya keneh hanya pendudukna nu eueuh halaka ahlu duna ieu masih bisa diperlihatkeun tuh di antarana ieu adalah di antarana negeri kaum Samud, negeri kaum Soleh, negeri Nabi Allah Musa alaihi yakni Mesir, di lautan Kolzum, Bahrul Ahmar, Laut Merah, tenggelamna Fir'aun alaihi laknatullah kejeung para pemimpin-pemimpin besarna di antarana Haman jeung seluruh para pengikut Fir'aun tenggelam di Laut Merah, lautan Kolzum, di wilayah tanah Mesir. Wilayah Mesirna masih akses keneh, masih aya keneh, masih bisa urang teh melihat, tapi Fir'aun jeung balad-balad tentarana musnah dimusnahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Min haqaim. Masya Allah. Aya deui perkampungana pendudukna dihilangkan ku Allah. Termasuk negerina pun dihilangkan ku Allah. Eueuh bae. Geus kaya-kaya tidak ada membekas eueuh urutan sama sekali. Wa hasid ay wa minha hasidun halaka bi ahlihi pala asara lau kajaril maksud bil manajil. Oktos ieu urang teh panen make arit dihandap sret deh rengse deh kabeh eueuh urutan samet-met aja. Mana kaum Kangjeng Nabi Allah Nuh alaihi salam sampai datang ka detik ayeuna eueuh nu mampu para ulama mufasirin, para ulama ieu teh ahli sejarah secara detail jelasna di mana dakwah Nabi Allah Nuh alaihi salam. Kemudian tenggelam pada saat itu, kemudian ieu teh bahterana bersandar di satu gunung wastawat alal jud menyandarlah di wilayah gunung Jud. Ieu secara tepatna gunung Jud nu dimaksud nu mana? Karena gunung Jud anu aya di wilayah ieu teh Irak aya, di wilayah Armenia, wilayah Amerika Latin aya anu disebut gunung ngaranna gunung Jud. Aya 3 di dunia anu disebut Jud. Aya deui nu ngomongkeun nu dimaksud Jud itu adalah dataran tinggi. Lain nama gunung, dataran tinggi. Gunung nu mana? Muncul di Turki, Gunung Ararat. Iyalah bekas peninggalan mendaratna kapal Kangjeng Nabi Allah Nuh. Tapi kan nu jelas di mana ayana. Artina nu tepatna di mana kan itu jelas. Tapi nu jelas Al-Qur'an geus ngajelaskeun Nabi Allah Nuh dakwah seluruh masyarakatna dihancurkeun nu salamet anu aya di bahtera ieu wilayahna ditenggelamkeun ku Allah posisina teu nyaho di mana-mana. Masya Allah hasid pendudukna hancur, wilayahna pun leungit kabeh nu nyaho. Walaupun kuari teh terus berpenelitian ilmuwan kabeh aya nu ngomongkeun banjir tersebut adalah banjir lokal, artina henteu sadunya kabeh. Tapi aya deui nu nyebutkeun, banjir tersebut banjir lain lokal, menyeluruh sadunya. Buktina
dicokot sampel tanah di wilayah mana baik, di wilayah Afrika, di wilayah Amerika, di wilayah Eropa, di wilayah Asia, di wilayah Australia, cokot sampel, set diasupkan ke laboratorium, tak baik, iya kabeh geus pernah kena kabanjiran kabeh tanah tersebut. Hasil penelitian, maka nuduhkeun berarti banjir tersebut ia adalah internasional sakabeh sadunia, berarti tenggelam kabeh. Ieu kan lain banter-banter. Nu jadi pertanyaan tepatna Nabi Nuh itu lamun kuari di negara mana? Waktu keur dakwah apa di lembur pondok? Anu bangsa aya Haji Pendian ngeyel teh ya. Di mana? Kan hese. Tapi kan orang meyakini memang Allah ngajelaskan ulah aneh wahai junjunan minha qaimun wa hasid wa minha ay hasidun. Masya Allah lain banter-banter kan. Masih ayakan ayat anu dihancurkan seluruh pendudukna, termasuk bumina dihancurkan dan peninggalanna pun sulit. Di mana? Hanya karak meraba-raba doang. Tepatnya di mana? Ia adalah termasuk kaum liwatin, kaum LGBT, kaum homoseksual, kaum lesbian, kaum bangsa Kangjeng Nabi Allah alaihissalam, wilayah Sodom, wilayah Mu'tafika diluluh lantahkeun ku Allah akibat terus melanggar aturan Allah. Kurang kumaha dakwah Kangjeng Nabi Nuh, hancur kabeh, hancur. Diangkat heula eta teh taneuh teh negeri teh kaluhur ku malaikat Jibril. Datang ka sorak kongkorongok ketok teh kadenge ku ahlu sama, yakni ku malaikat nu aya di luhur langit. Berarti kan kaya-kaya teu goyang, teh diangkat ka luhur. Masya Allah, tidinya kakarak dibalikeun bleg sakaligus. Ieu teh hasil penelitian bahwa diperkirakan di wilayah ujung Yordania tuh di ditu aya laut mati Bahrul Amwat anu dirinya teh lamun urang teh bengedeng dina caina ngambang henteu kelem set di Bahrul Amwat laut mati tek di wilayah Yordania. Tapi itu kan hanya prediksi. Encan aya kenyataan real anu nyata di situ bangsa kaum liwatin. Ieu adalah hasil hilang tanpa kerana penduduk kejeung negrina hilang dihilangkan ku Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, kurang kumaha. Padahal mah pan eta Masya Allah balaleunghar harita nu mantak pesta maluluju. Paresta luar biasa. Masya Allah geus teu malikiran usaha ja duit loba. Tapi kan ternyata harta teu bisa ngahalang-halang kana datangna siksa. Jabatan teu bisa ngahalang-halang kana datangna siksa. Ya Allah, tuh bayangkeun coba. Endek lompat ke mana? Masih loba, lain loba di ieu nu dicaritakeun teh sebagian kecil. Tina nu sabitnya sebagian kecil pun ieu aya nu dihilangkan ku Allah Subhanahu wa taala negeri dan pendudukna. Nu sulit dicerna di mana posisina. Komo nu teu dicaritakeun. Bejana aya benua Atlantis. Di mana benua Atlantis kuari hilang di permukaan bumi. Bejana aya negeri anu baldah thayyibah warobun gofur anu maju luar biasa pada saat eta teh pohara. Kemudian lantaran berbalik ke iman ke Allah, kufur ke Allah Subhanahu wa taala, maka negeri tersebut dihilangkan jeung pendudukna ku Allah ditenggelamkan sampai datang ka detik ayeuna sulit untuk dicerna di manakah letak tersebut. Sanajan aya ngomongkeun benua Atlantis di mana posisinya? Ya Allah, singa endek nahan, endek ngalawan karena keagungan Allah Subhanahu wa taala.
dihancurkan kampung-kampung tersebut. Jolimkah Allah Subhanahu wa taala? Itulah sadis amat cak Haji Pendi, sadis amat kata Allah. Datang ke bumi dibalikin, datang ke hancur kabeh, datang ke paraeh kabeh, datang ke malodar kabeh. Sadis amat. Saenggeusna kitu teh kan paraeh kabeh, teu selesai datang ka dinya, terus berlanjut alam akhirat. Malaikat jabaniyah geus siap kabeh, nongkrong kabeh. Jang naon? Narikan Haji Pendi makanan buah cak malaikat jabaniyah. Tuh masya Allah, ulah dianggap jolim Gusti Allah junjunan bejakeun wa ma zalamnahu, kami agung tidak menjolim, dengan kata lain biahlike biaihilatihim bighairi dzanbi, menghancurkan tanpa sabab, menghancurkan tanpa dosa, tidak. Cak Allah itu bejakeun. Justru nu ngajolim diri teh manusia sendiri, pendudukna sendiri. Walakin zalamu anfusahum. Kunaon? Bisirki. Duh, coba Haji Pendi bayangkeun. Haji Pendi teh hirup nang ngahirupkeun Gusti Allah. Tuh, seuri kan? Hehehehe. Haji Pendi ieu hirup wari aya kumalandang di alam dunia, apakah nang nyieun kolot emak bapak, apa nang nyieun pangeran? Nang nyieun Gusti Allah kan. Kolot urang mah teu bisa nanaon, ngan totoker doang ti peuting. Ngajejak make suku dinya nama. Ya Allah, nang Allah ngahirupkeun gujrag lahir urang ke alam dunia. Saenggeusna gujrag lahir ke alam dunia dengan kesempurnaan anu sangat. Mata urang bisa nempok teh nang saha tah aya mata jeung bisa neuleuh dina mata urang. Urang teh bisa nyieun mata. Apa nang indung bapak urang teh bisa nyieun mata. Apa menang bapak kolot urang komo bapak kolot. Saha ieu lamun lain ang Gusti Allah kan anu bisa. Duh, masya Allah, mata nang nyieun Allah jeung dedeleuana ge ceuli, nang nyieun Allah jeung dedengianana sungut, menang nyieun Allah kabeh leungeun sampai ka sakucur awak teh eueuh nu urangan saurang saeutik pun kabeh nang Allah. Saenggeusna aya urang teh ya, masya Allah disiapkan rizki nak ku Gusti Allah. Mancar cai, urang teh dina hirup butuh cai. Saha profesor mana nu mampu nyieun cai? Ngan ukur menggali. Adapun nyieun mah nu bisa. Dijieun profesor nu botak kuluna. Kos bol monyet. Ayo, lu datang ke KB itu sekolah ke mana bae, saha mana profesor nu mampu membuat air. Kabeh nang Allah Subhanahu wa ta'ala. Duh, yuk urang renungkeun cai. Ulah ngomongkeun sanagara heulanan salembur urang deh heula. Lamun di lembur urang sadesa penduduk nanti ya, ieu aya 20.000 andai kata. Saurang nak jelema ngabutuhkeun sapoe nanti ya, ieu jang nginum jeung jang mandi heulanan 10 liter. Moal mahi kan? Urang wudu bae ge sapoe sapeting 5 kali. Encan mandi. Encan kos jang haji kos haji pen 5 beukian. Junub deui. Sabaraha liter geus ulah dilobakeun heula 10 liter besa urang. Kuari aya 20 jelema 20.000 kali 10 sabaraha ribu ieu geus sabaraha barer eta kakarak 1 hari. Kakarak sapoe sabaraha ribu barel per hari yang diciptakan air oleh Allah untuk kampung kita.
encan kampung tetangga, encan terus be sadunya ulah ngomongkeun sadunya sanagara urang geula. Masya Allah, maha agung Allah subhanahu. Mun ku Allah disaatkeun kabeh rek eueuh cai. Aliran sungai kering, cai kabeh kering, deuk hirup di mana urang? Berarti kan ieu urang teh hirup nang Allah subhanahu wa ta'ala. Dalahar urang, dahar makanan pokok-pokokna heulan di urang teh ieu adalah sangu. Sangu teh asalna tina beas. Beas teh tina pare. Ya kan? Tek be, terus ditanam tah asalna tek be, saha nu bisa nyieun beas nyieun pare. Urang mah ngukur bisa melak doang. Plek nu ngajadikeun saha, nu nyieun kembangna saha, nu ngajadi teh terus neaskeun. Tek jadilah panen, tek setelah panen teh dipoe, kemudian digiling, jadilah beas. Aya eueuh profesor nu bisa nyieun beas. Masya Allah, Cina tek benyeun beas tina plastik. Riweuh kabehan sadunya lain kan? Teu bisa. Masya Allah, itu makanan pokok. Gandum tuh di wilayah Timur Tengah. Cek be, tina roti na asalna tina gandum sarua beda ada kejeng ieu teh arus beas. Nang saha? Andai kata Allah mengeringkan seluruh wilayah-wilayah, mengering kabeh, tidak ada satu tempat pun yang bisa tumbuh eta teh padi, tek dek dalahar di mana urang, balalangsa kabeh. Berarti kan saha nu nyadiakeun rizki kahirupan urang? Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah bangga diri lantaran urang teh digawe, woi nang hasil aing digawe gaji, ulah bangga diri. Hei nang aing ieu teh hasil kerja keringat aing, ulah bangga diri. Deuleu asal mulana saha nu mampu nyiptakeun cai, saha nu mampu nyiptakeun makanan pokok. Itu kan yang kebutuhan kehidupan urang. Allah yang menyediakan rizki dalam kehidupan keseharian. Tuh kadengero. Ya Allah ya Rabb. Cak Allah subhanahu wa ta'ala, kau telanjang gujrag lahir ke alam dunia eueuh nu make baju orok, gujrag lahir ke alam dunia eueuh nu make sapatu. Beuh beureunanan lamun orok kaluar ti beuteung make sapatu nyarieun meureun mah urang. Ya Allah ya Rabbi, komo lamun sapatuna sapatu bola. Telanjang. Maka cak Allah, siapa yang memberikan pakaian? Hayu Gusti nu agung. Ye pakaian ieu teh nu urang dipake. Sanajan ieu teh produkna teh made in Cina, made in Jepang, made in eta teh India jeung sajabana kabeh. Coba deuleu asalmu asalna tina naon? Deuleu asalmu asalna kabeh ge tina kandungan alam nu ku Allah disadiakeun kabeh. Oh, ieu teh tina wolna teh tina nyokot tina domba-na anu teh be diala buluna. Kemudian teh be dijieun, eta teh aya nu jadi anu kan macam-macam. Oh, ieu sutra nyokot tina ulat sutra, pan aya hileudna, saha nu nyieun hileudna? Kalaluarlah teh be ulat-ulat eta sutra-sutrana dicokotan be eta aya eueuh profesor nu mampu nyiptakeun. Hanya mendesain katarak, didesain ieu teh ieu bahan ieu didesain jadi anu. Adapun bahan baku asal nama eueuh nu mampu saurang pun ieu kabeh mutlak Allah subhanahu wa ta'ala. Maka urang telanjang yang memberikan baju ieu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Pikirkeun urang geus make baju Haji Pendi, geus dahar, geus nginum, tetep be ada yang kurang. Masih terasa dingin.
Maka Allah menciptakan perempuan untuk menghangatkan diri kita. Coba, masa Allah, ku Allah diciptakan. Meureun andai kata Allah menciptakan awawe asana ieu teh tangkal cau beak kabeh kewajiban. Sadena. Andai kata ku Allah teh diciptakan awawe ieu teh asana embe beak kabeh embe. Duh, masya Allah, betapa dimanjakeun ku Allah Subhanahu wa taala, betapa dimanjakeun. Kuari pen. Ieu otak dek ditenden di mana? Hirup nang Allah, rizki nang Allah, kabeh dibere baju nang Allah, dibere imah nang Allah. Tapi kok Allah merentahkeun salat kudu make embung kana salat. Biadab teh kos kitu ngaranna. Saha nu ngajolim cak Allah? Siap kurang kumaha? Masya Allah, coba atuh renungkeun. Hirup nang aing sia, butuh dahar tah ku aing dibere, butuh nginum tah ku aing dibere, butuh pakaian tah ku aing dibere, butuh fasilitas tah ku aing dibere. Kos sia kudu make teu bersyukur ka aing. Masya Allah, kakarak ge hanya memfasilitasi aya desain teh, aya pergerakan doang. Kajang menangkeun eta teh ya digawe pabrik, jang menangkeun eta aya nu ka kantor. Kunaon laju eta teh ya bos di pabrik, bos di kantor dianggap pangeran. Kakarak sakitu doang ge panaing nu nyangayakeun. Kunaon nurutan kana bos eta daripada ka aing. Ieu saha nu jolim. Matak sing ada awas dikutuk ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah sampai keluar kabeh tina kabeh ieu adalah menang Allah Subhanahu Gusti nu agung walakin zalamu anfusahum. Mantakan ku aing tah dihancurkeun ge, tah ku aing disiksa ge lantaran darah riya nu jolim lain aing cak Allah. Geus mulai make urang kulon. Pikiran sebuah renungan, masya Allah. Kunaon boga anggapan sekarunyaeun Allah kai. Kunaon dibere susah wae aing mah. Harusnya bisa ambekan keneh kan? Bisa. Nang saha sia teh ambekan? Saya bisa neuleukeun kan? Bisa. Matakan ceuli bisa ngadenge keneh. Hanya kakarak dibere, di PHK doang ge geus langsung suudon ka Allah. Jadi aku aing mah ku Allah. Astagfirullahaladzim, laju ngomong tadi aku baik wow. Ja padahal kan masih bisa kena gerak kurang kumaha kanikmatan nu dihamparkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Padahal urang geus dibere modal. Dibere modal ku Allah. Ye, ketika di alam juriat keneh baheula. Kumpul kabeh urang teh keur di alam juriat. Maka saat di alam juriat itu Allah mempertanyakan kepada kita, alastu birabbikum. Pertanyaan anu sangat dahsyat luar biasa. Engke bakal teringat kembali ketika pertanyaan Allah Rabbul Izzah, alastu birabbikum. Siapakah Tuhan kalian? Nu teu ngajawab, wabeuh ngajawab. Calon mukmin, calon kafir, calon nu sugih, calon nu balangsak. Kabeh satu suara. Masya Allah. Qalu bala syahidna. Pertanyaan indah ya Allah Subhanahu wa taala, alastu birabbikum. Kabeh menjawab qalu bala syahidna. Berarti kan ieu geus dibere modal ruhani anu indah ku Allah. Kabeh dibere modal keimanan kan ku Allah. Gojrag lahir urang ke alam dunia, sang junjunan anu memberikan informasi kullu mauludin yuladu alal fitrah. Orok bujrag lahir ke alam dunia yuladu alal fitrah. Kenapa? Karena memang geus membawa kesucian teh, membawa keimanan nu di ditu di alam juriat. Kabeh menjawab qalu bala syahid. Jelas pen. Heuy.
Inget tante baheula urang ngajawab qalu bala syahid di alam juriat baheula. Inget kan? Ieu lah fungsina Allah nurunkeun sang nabi sang rasul. Untuk apa? Untuk mengingatkan kembali jawaban urang qalu bala syahidna baheula. Masya Allah, indah luar biasa. Nabi Adam memberikan peringatan, memberikan ngejelaskan, ngingetkeun cak urang mah ulah poho urang baheula di alam juriat. Muncul Nabi Allah Nuh, muncul Nabi Allah Musa, terus sederetan anbiya wal mursalin sepanjang sejarah sampai bangsa terakhir, zaman terakhir, Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, nabi terakhir yang mengingatkan kita untuk mengingat baheula waktu di alam juriat pernah ditanya qalu bala syahidah, urang ngajawab alastu birabbikum. Nu populer di zaman alastu. Masya Allah, alhamdulillah urang teh ingat ketika disentuh melalui ruhani. Masya Allah, sadar pangeran teh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Maka urang teh disebut tah diberi anugerah aqtahum istidadan ruhaniatan. Aqtahu istidadan ruhaniatan, kesiapan ruhani yang diberikan anugerah oleh Allah, dibekali waktu di alam juriat kan. Tek kurang gujrat ke alam dunia lahir, boga modal ieu dikembangkeun hasil tina urang kajian-kajian ajaran sang nabi ku urang dipake, lisan sang nabi terus ieu tidak pernah terputus. Dilanjut ku sang sahabat nu dipuji ku Kangjeng Rasul, ashabi kan nujum bi ayyit tadaitum ihtadaitum. Sahabatku laksana bintang, kemana kau ikuti di situ kau akan mendapatkan kebenaran. Masya Allah, pohara menyebar bintang tersebut ke berbagai benua-benua. Bintang tersebut menyebar ke berbagai wilayah-wilayah. Perjuangan sang nabi terus dilanjut. Wafat generasi pertama sahabat, dilanjut ke generasi selanjutnya tabi'in. Betapa luar biasa sang tabi'in menjelaskan penyambung lidah Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafat para tabi'in, dilanjut ku atba tabi'in, dilanjut ku atba sampai datang ke masa ayeuna pelanjut lidah sang nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh sederetan para habaib, tuh sederetan para ulama-ulama, para ustad-ustad, itu adalah penyambung lidah sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengingatkan kembali ketika Allah memberikan modal alastu birabbikum. Kabeh ngajawab qalu bala syahidna. Masya Allah, maka dibere ikhtiar urang alat ngaranna, sehingga ajaran itu ku urang dipake. Duh Gusti, diri urang teh tersusun ayatina aya nafsuan. Gusti, berarti kan ieu kudu dijinakan nafsu teh melalui ajaran sang nabi. Dalam nafsu bakal tumbuh aya kesombongan, dijinakan sombong. Ulah sombong karena kembali orang ingat kabeh nu Allah subhanahu. Hai jelema nu dibere anugerah harta, ulah sombong ku harta, asa aing pangbeungharan, asa aing sugih, sehingga deuleu jelema hayang nyaplokan bae. Pan teu kira-kira tak sombong. Ya Allah,
boga saha eta harta anu ku dia disombongkeun. Tuh, ku dia disombongkeun. Boga saha urang geus inget kabeh dang fasilitas Allah Subhanahu melalui alat ieu lah. Tak urang sanajan dibere ku Allah harta tidak akan pernah sombong dengan harta karena orang sadar bahwa ia adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ngaranna pergerakan alat anu sangat luar biasa. Dibere jabatan, hei kunaon sombong ku jabatan. Pen, Masya Allah, kunaon laju mangpang mengpeung keur ucang-ucang di luhur pen. Isuk pageto bakal copot jabatan atau beak jabatan geus bakal jadi rakyat biasa deui. Tah, deuk kumaha? Hei, isuk pageto bahkan lain beak jabatanna, beak nyawana bakal. Qaid is that deuk kumaha diumumkeun di masjid innalillahi. Deuk lebah kumaha sombong kana jabatan. Ketika orang sadar kabeh milik Allah Subhanahu wa taala, ruhanilah akan bergerak. Hai, awak sanajan dia diberi jabatan ulah sombong lantaran kabeh milik Allah. Allahul Qawiyyu, Allah anu Maha Kuat. Sadar luar biasa. Masya Allah. Ketika bakal aya tumbuh nafsu di awak urang. Teu melang neuleuh nu herang-herang. Hayang tual toel, hayang cubak-cabak, hayang suat-suit bae. Jelas? Pen. Duh, Masya Allah. Tidinya lah modal ruhani digerakkan melalui alat orenganan pan teu meunang ku agama kecuali urang teh kudu make akad pertikahan. Hop dek dicekal ge, hop dek dipencetan ge, hop dek dikenyotan ge. Asal ikat melalui akad pertikahan itu syariat luar biasa. Di luar daripada itu membahayakan. Masya Allah, ketika orang mampu menepak, mampu orang teh bergerak melalui modal ruhani, ajaran sang Nabi, orang dipakai. Maka kurang ketika sholat, ketika puasa, perintah kurang dilaksanakan, larangan kurang teh dihindari, kurang teu sombong ku harta, teu sombong ku jabatan, maka bakal terjadilah ieu anu sangat luar biasa, litah sili kamalat la yudrikuhul malaika, ieu bakal mengalahkan kedekatan malaikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ulah aneh malaikat mah muqarrabun dekat dengan Allah, tapi kan yang nama nafsuan. Mantakan moal katandingan. Hatta malaikat Jibril alaihissalam tidak akan mampu ieu teh ngelehkeun kaabdolan Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon kemampuan sang Nabi mengalahkan nafsu sakabeh. Atau nuturkeun Kangjeng Rasul, sahabat, tabiin, atba tabiin, waliyin min auliyaillah, para kutubul auliya nu mampu meredam nafsuna, meredam segala syahwatna teh, dia akan muncul ke permukaan mulia melebihi kemuliaan para malaikat-malaikat Allah. Luhur melebihi keluhuran para malaikat-malaikat Allah. Dekat dengan Allah melebihi kedekatan dengan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, padahal mah pan eta Haji Pendi nya dibere beunghar, nya dibere ngora, nya dibere kasep, nya dibere beuyeuk teh pakaya, nya dibere populer, tapi otomatis kan awewe loba jasa nu hararayang, tapi teh nya nanahan hawa nafsuna muncul ke permukaan. Ieu mah nya kolot, nya peot, nya susah, tapi teu meunang aya rangda nyuitan bae atuh tang atau eta mah leuwih-leuwih ti bebek tambah. Ya Allah ya Rabbi. Tuh. Dipake diurangkan aya syahwat, aya tobeat. Kahayang teh lain make pertimbangan syariat, make pertimbangan tobeat. Pake pertimbangan wawatak nu aya di urang.
alat modal anu ku Allah dibere istidad ruhani saat andahan digunakeun make pertimbangan wawatak nu aya di awak urang lain make pertimbangan syariat ajaran Nabi. Gusti nu agung wawatak urang teh wawatak hewani otomatis teu meunang neuleu nu herang-herang deuleu ge embe asal aya embe bikang buntut nangkat dan nyengir-nyengir. Hayu deuleu kotok jago sanajan meuting di mana be turun blak be teu mikiran barang dahar budak-budak bikang be kotok jago eta meuting teh be ditangkal jambu segala naon isuk-isuk turun cak urang mah ngopi heula tanaon sarapan tanaon teu. Masya Allah eta kok boga janggar mah wayu geus teu mikiran barang akan jelema teu meunang aya kotok danten udah gujada wawatek hewan mah kos kitu wawatek hewan wari tek nempel di awak urang maka wawatek eta bakal aya teu meunang aya nu herang-herang tek be dituturkeun ku urang wawatek. Tinggal tergantung urang dibere alat dibere modal ku Allah endek make pertimbangan syariat apa dek make pertimbangan wawatek. Lamun make pertimbangan syariat ajaran Nabi set pasti urang bakal nahan tek be ieu bakal muncul kamuliaan waya di awak urang. Lamun make pertimbangan wawatek naon bedana jeung kotok jago bakal naon bedana jeung embe domba bakal tuh geus mulai karasa ka awak masing-masing kotok jago asa naing embe asa naing mulai kan karasa make terpertimbangan itu. Masya Allah pasta malu tilkal alat ala wifki tobi'ah la ala hukmi syariah ngagunakeun ieu alat modal ti Allah make pertimbangan watak nu aya di manusia la ala sabili syariah lain make pertimbangan syariat. Masya Allah atuh bakalna pa'abadu togusol hawa nafsuna dijadikeun pangeran nafsu bakal dijadikeun pangeran kahirupan teh asa segala-galana aing mah geus teu bisa bae lamun teu hirup mah mau jabla gitu. Mojeng tuh itu sing hade Masya Allah nafsu nak dijadikeun Tuhan bakal tek nu nafsu ka awewe atuh bakalna mempertuhankeun kadinya nu nafsu kana harta pakayana terus be ditumpuk-tumpuk atuh nyana pa'abadu wasana dunya nyana menyembah kana berhala dunia bakal. Masya Allah dikatukangkeun waktu salat dikatukangkeun puasa kunyana penting dijadikan berang-berang dijadikan penting kumaha acarana supaya terus be mengeruk harta saloba-lobana kan eta dianggap pangeran kunyana dunia nu cinta jabatan Masya Allah nyana menyembah jabatan terus be kasakusuk nyaran suara ka unggal polosok poho kana salat poho kana segala ibadah poho wayu be kasakusuk kunaon menyembah jabatan anu sangat luar biasa wasanul eta teh ja duh Masya Allah tah bakal terjadi kehancuran anu sangat luar biasa fajaahumul hilak min aidi asmail jalaliyah gila bakal terjadi mantakan tah cak Allah pama agnat anhu aliyatuhum allati yad'una min dunillah min syai. Hai ketika terjadi lama jaa amru rabbika ketika datang siksaan ti Allah subhanahu wa ta'ala ima di alam dunia disiksa ku Allah terjadilah siksaan kena penyakit bagi jelema anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dikutuk siksaan
Panyakit kagolongan mukminin ieu teh mukmin soleh bakal naikkeun darajat. Panyakit ka jelema mukmin anu ieu kafaroh kajang ngiparatan dosa. Untung urang mah dibere ku Allah iman ka Allah Subhanahu wa taala, iman ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu kabeh dibere kauntungan anu sangat, dibere naon bege kabeh bakal aya kauntungan. Tuh. Ye, kerelek pae. Diumumkeun. Pepen pae. Serem. Sebeuh. Heuy, cak masyarakat anu konglomerat teh, nu sugih teh, nu sawahna loba jasa teh, nu kontrakan ratusan teh, anu pelit teh. Itu bakal terjadi gitu. Ya Allah Gusti mempertuhankeun kakayaan, nyeunan kontrakan be tapi teu pernah memperhatikeun yatim tatanggana, miskin tatanggana. Sarana agama nu aya teh terus be kolkolasi, sakamarna meunang sakean, sakamar sakean, kali sakean, per bulan sekian, stres bisa. Salat henteu nyana ngitungan sekian. Hayu ninggalkeun salat, ninggalkeun ibadah jeung sajabana, berarti kan mempertuhankan harta seperti itu. Kerlak pae eta kontrakan tanu dipake pangeran teh ka mana? Pen ka mana? Hanas keur hirup di dunia, hirup sibuk jeung kontrakan, ketika kerlak pae mana pangeran kontrakan teh mana? Pen. Hayu bisnis eureun terus bae. Kolkolasi pan anu kerlek pae mana pangeran teh anu punyana sapoe-sapoe dipake kolkolasi. Masya Allah, pama agnat anhum aliyatuhum allati yaduna min dunillah. Pangeran harta tia nu mempertuhankan harta tidak akan pernah bermanfaat sedikit pun. Baheula waktu keur di alam dunia segala-galana harta poho ka Allah Subhanahu wa taala, roge nu aya. Nauzubillah min nu di alam dunia na mangerankeun kana jabatan kerlek pae. Pama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillah. Hai, jabatan RT, jabatan RW, jabatan lurah, sampai camat, sampai presiden sekalipun, pae jabatan tersebut teu mangfaat samet-met acan. Mana kamanfaatan jabatan pen? Hanas di alam dunia baheula ninggalkeun salat teu ngaji jeung sajabana lantaran terus peuting dijadikeun berang-berang, dijadikeun peuting kasak-kusuk hayang jadi euy. Pangerankeun jabatan silakan geura pae bakal pen. Ya Allah, duh Gusti nu ngamangerankeun kana nafsu pohara diunggal lembur ieu teh mantan pamajikan aya ambalayah anakna deres keneh lamun dikawin-kawin pan beuh masya Allah bangga pepen teh tuh aing keur peuting mawa jablay si anu tuh mawa jablay si anu. Masya Allah, bahkan tek beges dihitungan eta teh geus aya sekian ratus nu paling pernah diheesan. Geura pae pen. Mangerankeun kana wedon-wedon. Nuturkeun kana syahwat nafsu jeung sajabana pama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min syai'. Ketika turun siksaan Allah, lama jaa amru rabbi nu aya teh wa ma zadahum ghairu tatbib, kerugian anu sangat tinggal ngegel curug bakalna. Duh masya Allah, haji pendi beuh pohara lantaran di alam dunia nak mangerankeun kana harta
di alam dunyana mangerankeun kana jabatan, di alam dunyana mangerankeun kana awewe, datang kanya nama berpikir tia melihat film BF itu adalah kesenangan saya. Mempertuhankan syahwat terus gitu kan. Sementara Kiai Haji Rusdi mah nyana mah cicing di imah geus be hirup saya ya keur eueuh nanyana sabar keur ayana kunyana dipake ibadah. Masya Allah dunya eta teh janang pamere Allah subhanahu wa ta'ala juljol jalema nganteran dunya tapi kunyana dipake ibadah. Dunya tersebut lain kajang bangga diri boga harta, lain jang pupoharaan, lain jang sesenangan teh nyana tetapi Allah sagala-galana teu kahalang ku jelema ieu marere nyana wayah salat wayah ngaji teu kahalangan ku jabatan tetepi jangan mah ibadah bi ka Gusti Allah saya aya kahirupan teh Masya Allah begitu teh maot tah ari haji Kiai Haji Rusdi mah pohara luar biasa tinggal haji pendi ngegel curug bakal mah pen Masya Allah wa mazaduhum ghairu tatbib hanya kerugian anu sangat luar biasa. Masya Allah tah iyalah nu dimaksud sederetan kisah yuk jadikan ibroh, sederetan kisah yuk jadikan sebuah percontohan. Kurang kumaha nu beunghar tuh Firaun, kurang kumaha nu gagah tuh Firaun boga jabatan ketika ngalawan karena keagungan Allah ngambang di Bahrul Ahmar, lautan Koljum, laut merah rengse tinggal cerita encan anggeus kan Firaun disiksa datang ka dieu jaga di alam akhirat Masya Allah leuwih dahsyat teh bakal tuh deuleu Abu Jahal anu ngalawan junjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tanah Badar waktu terjadi perang Badar di pangkal sirahna langsung ku sahabat diacung-acungkeun kan huluna dibalangkeun ka Bi'rul Qalim rengse kabeh cerita Abu Jahal hina dina anu sangat luar biasa di tanah Badar can selesai kan didinya engke di alam akhirat bakalna leuwih dahsyat deui. Masya Allah ieu kajang ibrah luar biasa sederetan panjang terus nu kurang kasaksieun tuh si anu jang renungan urang supaya urang bergerak ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang selalu diberi hidayah, selalu diberi taufik, selalu urang teh bisa ngalaksanakeun ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala sehingga diberi karidhoan ku Allah, bisa terus berjalan menyelusuri menapak daripada ajaran sang nabi, syariat junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eueuh deui ajaran eta teh anu terus turun temurun terus anu kuari di para ulama usholihin, di para kiai-kiai ahli Allah, di para ustad-ustad ahli Allah, di para santri-santri ahli Allah. Lisan sang junjunan akan terus berjalan lantaran kabeh ieu teh menyambung lidah sang baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiaina, ustadna, santrina anu ahli Allah subhanahu wa ta'ala anu bakal terus nyambungkeun lidah sang junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke bakal dijelaskeun sejarah atau ieu teh nasib engke di alam akhirat kumaha nasib Haji Pendi bakal anu mendewakeun harta, anu mendewakeun jabatan, anu mendewakeun hawa nafsu, seperti kumaha nasib engke jaga di alam akhirat. Mudah-mudahan urang selalu diberi taufik hidayah ku Allah jadi golongan mukmin muttaqin anu bakal diberi ku Allah hadiah jannah surga Allah subhanahu wa ta'ala diberkati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.